Anumulia Wilujeng Tepang Dangu Serang Acara Matuh Dongeng Enteng Panggobrahman Mang Jaya Sapara Kanca Baden Raskin Hanca Dongeng Nukatunda Carios Nyambung Judulna Nyaeta Berit Bodas Ieu dongeng karangan Uatatang ayeuna teh nincak bagian ka 37. Miminga leos kalebak ngajug-jug kaiji imah panggung. Hari Inon nungguan dia handapun tangka cauk deket tampian. Gerendeng Inon ngagerendeng jeroin dadana bari ngawaskeun ka Nyi Mimi nugeus rada jauh. Asa jauh tina ukuran anggang tina gambaran. Disangka ku aing mah moal panggih deui jeung Nyi Mimi buktina mah bisa panggih jeung samalah manehna ngahaja. Rek neang aing. Satadina mah aing moal wakamilu ka manehna ngan sieun menjadi dosa. Sabab aing geus janji rek ngawin manehna bari ceuk manehna perkara ipekah tong jadi pikiran rek dibere ku manehna dasar aing kudu pulih deui samodel ka tukang-tukang kitu gerentes sate Inon gilek ngalieuk sabab tukang ngeunana sadan murag ngagepluk oreng jambu batu murag kareuk kulalai sabot Inon ngalieuk ka tukang ningali jambu batu ujug-ujug cenggeleh aya makhluk matak pikasieuneun tangtungana mah awewe awak bulucun teu make kutang-kutang acan susu rarayud sakujur awak pinuh ku bulu bodas mata bolotot sumut monyong daun celi laleuti katambah buntutan meni panjang belegwe modelna kawas beuri gero eta siluman ngagero laun ka Inon anu keur nongongan Kang pohna gilek Inon ngalieuk anabreh kebeg Inon ngakebeg sabab aduh hareupan jeung makhluk matak pikasieuneun serengeh makhluk surungah serengeh katembong buntuna sareukeut Atu Inon harita ungek, ngah bener ungek, ngah guaka nyaluka Nyi Mimi. Nyi Mimi? Pokna, sedang nu digeroan teu nemalan-nemalan acan, padahal eta makhluk teh Nyi Mimi. Jadi siluman ratu berit bodas tea rek nagi janji ka Inon, majarkin Inon baheula rek ngawin manehna. Beretak Inon lumpat menitu sirik nanotog-notog gen maneh. Cirihil-cirihil makhluk nu tadina cicirihilan, harita teh bari siga nu rek ngaberik Inon. Nepi kapal lebah saung sisi kebon nyata saung anu Inon tea reg eureun amekanana ngahega sabab hareupeunana aya dua urang lalaki jarangkung make pakaian sing sarwa bodas megatan Inon barakatak dua narasa leuseurian ting barakatak gilek Inon malik maksudna marek lumpat deui dan orok haya makhluk nu tadi geus nyampak tukangeun bari ciri hieuseuri kerwak leungeun Inon kuduaan kudua urang lalaki dicarekelan sedang awewe siluman ratu berit bodas luncat ka hareup gep ngegel kana beung Inon atuh harita Inon ukur bisa kekerejetan sabab leungeun duanana pada nyarekelan kudua urang lalaki sarua siluman keneh bari ting barakatak siga nu suka dekungsi 5 menit Inon geus eueuh nyawaan beuheung ngolohkor di segetan ku siluman ratu berit bodas tapi
anehna dina awak jeung dina beuheungna eueuh getih sakecelak-kecelak acan. Kawas nama diserot ku siluman ratu beulit bodas. Sanggeus Inon ngabanusan regenyeng layon Inon dipanggul ku saurang siluman lalakina. Bari nu saurang deui ngiringkeun sareng siluman ratu beulit bodas. Tadi mah geus ngiles sanggeus nepi kaburuan harita layon Inon dikaraleng ku dua siluman. Anu lalaki teh tuluy nu saurang ngageronyi sarti. Pamajikan Inon sora menisa sora pisan jeung Inon. Ti Sarti, Sarti, pokna meunang tilu kali. Harita teh ngagegero parang harita nya Sarti. Lilirnya beunta koreyat udang sabab ngadege sora nu ngagegero. Ni Sarti mah timuruna ka salakina ngagegero tos dicai atawa rek aya dicaritakeun ka manehna. Bari sangka Ni Sarti mah sore keneh padahal geus hampir pukul 3. Kojengkang Ni Sarti kaluar ti kamar. Samemeh rek muka panto ngagero heula. Kanyi Romlah anakna nuker ngagebrak. Ilah, ilah. Sarti menang dua kali ngagegero anakna. Korejat Nyi Romlah ngorejat. Samalah kardi gesalakina kabawakeun ngorejat hudang. Aya naon, Ma? Tanya Nyi Romlah. Itu si bapa ngagegero Ma di luar. Ah, kapan si bapa Ma tadi gesarelin di kamar jeung Ma? Nya, tadi Ma sare ngantekannya hanturuna. Bia ngagegero ka Ma. Salana Ma ditepas. Tebanya Sarti. Memangnya tadi Ma Inon sare jeung pamajikanana. Korejat kardinangtung sarta nyarita. Karana mah tong akan disampeurkeun Ma, kukuring rek ditempuh heula bisi aya si Ba, bisi lain si Bapa. Ceuk Kardi siga nu geus terus rasa. Kojengkang Kardi ngalengkah tuluy mukakeun panto lalaunan. Sanggeus rada muka Kardi noong heula ana breh di luar aya dua urang jalma. Marake pakaian sing sarwa bodas atra kasinaran ku cahaya bulan. Disidik-sidik rupana ku Kardi waleh teu wawuh duka saha duka urang mana pok Nyi Romlah nanya lawuh. Si bapa lain Kang? Pokna harita Kardi ngalieuk bari ngantelkeun curuk kana tungtung bibirna. Isarah ulah cekcok puguh we. Nyi Romlah jeung Sarti indungna timbul asa tegarna hate. Rek Kardi ngareret deui neges-neges ka dua urang lalaki nu keur ngajaran teng hareupeun golodo. Sedeng Inon mah teu katingali. Neu atuh ayeuna teh nu duaan ngiles. Kekanyahuan korolosna menisaki cepisan. Lengit dua jalma normal tina panitipna Kardi cungungung anjing imuan Inon babawung menilamat. Puringkak-puringkak ka puluh-punuk Kardi kontan maruringkak. Tului munur deui ngedeketan Nyi Romlah. Gek Kardi diuk bari rada ngalaleper. Bener si bapa di luar teh Jang Kardi? Tanya Sarti setengah ngaharewos. Lain mah, lain si bapa tapi lalaki jarangkung make pakaian sing sarwa bodas. Sidik-sidik kukuring waleh teu apa kana saha-sahana ngan dia ujug-ujug hilas teu kanyahon ka mana cigna tembal Kardi manehna ge haharewosan atuh Nyi Sarti jeung Romlah ngarasa reuwas jeung hariwang ku Inon sok sieun Inon ngorolos tengah beuting atawa manehna meunang kacilakaan. La ilaha illallah nah saha atuhnya da bae masidik sora si bapa ngagegero ka ema nu matak ieu mah ema teh hudang oge mana ari si bapa ka mana cenanya. Turun ti peuting teu bebe jaheula ka ema. Eta tadi mah kanyawan si bapa teh turun ilah. Cek Sarti nanya ka Nyi Romlah anakna. Nu matak henteu mah ongkohan kuring ngakapulesan. Lilir sotana dia we basa mah ngagegeuing. Tema Nyi Romlah. Sabenerna memang teu nyahueun bapana kaluar. Ya Allah ya bulu punuk meni ting puring ka kieu ema. Pokna bari nyabakan bulu punuk. Ongkohan harita anjing tuluy-tuluyan babaung. Atuh geus kitu mah jep sararea jarempe bari ting jarentul di tengah imah. Guluprak-guluprak di dapur saran guguluprakan. Tapi saurang ge eueuh nu wani nempo cirining. Caricing we para mitra ukur silira rek taksiran. Iluanana ngarasa keueung jeung sieun rek ka dapur. Komo Nyi Romlah mah meni murungkut bari gancang ngarawu anakna nu leutik ditatangkeun. Harita Kardi ngareret kana panto acan diselotkeun. Kojengkang nyelotkeun heula panto gek diuk deui ngareneng jeung Nyi Romlah. Kupang rasana Nyi Sarti mah hudang teh acan lila, tapi teu kanyahoan geus kadenge sora nu azan subuh, sora meni ngalegena kadenge ka mana-mana. Alhamdulillah hirobil alamin, geuning geus subuh ieu teh ilah. Kurasana mah can lila mah nyaring teh. Da nya mah kuring ge can nyaring teh asa cikene tapi geus azan subuhnya. Tema Nyi Romlah. Sok sadanjan nya harita ge geus subuh bari biasana mah subuh keneh oge. Boh Sarti, boh Nyi Romlah sok tanginas milun seuneu. Tapi subuh harita saurang oge.
can ayan wanian kadapura cari cingkene di tengah ima. Ongkohan katingalina tina kaca di luar masih kene poe kene. Hayam tiu ngalemur geus mimiti raong kongkorongok patemalan jeung baturna. Kitu dah hayam ingwan anu kardi kongkorongok di kolo. Lila-lila macahaya di luar geus raya-rayaan, manuk-manuk geus di saradara licit bari tingkelebar di dadahan tatangkalan. Manuk sayaran meni beger di sada di dadahan nangka. Nu pernah nate sabara jauh ti imah inon. Tu geuning geus caang aya mah di luar oge, cing ka ditu teh ku si bapa mana teh kardi. Naya di saung acawana di tepas hareup. Kemarek mirun heula seuneu. Cek Nyisarti bari ngorejat nangtung. Tuluy ngoloyong ka dapur mirun seuneu. Hari nyiromlah nyarekeun di budak nuletik samalah dua nana disimutan sabab sararekeneh jeung bisi tiriseun. Geus nyarekeun budak korejat nyiromlah nangtung sarta nyarita ka kardi salakina nu harita kardi geus rek ngalaan tulak pantun. Jung atuh teang heula ku si bapa teh ka saung Kang Kardi bisi peuting sare napina ka saung sabab peuting gegero si Ima ngan teu kungsi temonan ku si Ima oge. Enya arek ieu ge tema Kardi. Kulut rak ngalaan slot panto ari nyiromlah harita asup ka kamar indungna. Rek mangukakeun jandela sabab di luar geus caang. Berai Kardi mukakeun panto tuluy ka tepas para mitra sadaya. Barang nareret kana babalean di tepas breh inon katingalikeun ngarengko nongongan. Bari teu disarung-sarung acan ukur make calana sontog jeung kaos oblong. La ilaha illallah. Geuning si bapa ngadon ngarengko di dieu. Kunaon si bapa cenalin heuka imah sare teh? Kardi gegerendengan sorangan. Tuluy ngagegeuing inon nu keur ngarengko. Digegeuing sotenya teh sina pindah ka jero. Tapi nu digegero teu ngareret-reret acan ngarengkol we teu usik mali. Pok Kardi ngagegero samalah aya nu make ngagebig-gebig awak inon. Pak. Pak. Bapak. Pindah ka jero atuh, Pak, ya, Bapak. Na atuh barang digebigkeun awak aya kulipak teh inon mali. Breh katingali beuheung gudawang siga tapak meuncit. Puguh Kardi reuwas libat saking gancang ngagegero Sarti mitohana jeung Nyiromlah. Harita Sarti jeung Nyiromlah meniting beretep muru ka tempas. Aya naon Kardi? Ceuk Nyisarti. Ari Nyiromlah harita para mitra ujug-ujug ngajerit tarik pisan. Bari nungkupan pipi, jerit Nyisarti ge kabawakeun ngajerit. Samalah Nyisarti mah ngagebru rubuh kapidara. Taksirana baluas ningali beuheung inon salakina gorowong. Teu matak aneh lamun Seuk Kardi tamah geumpeur. Mana nu jadi mitoha lalaki korban bari beuheung cacat. Mana nu jadi mitoha awewe ngelepek. Ari nyilomrah harita jejeritan. Leuwih tarik batan tadi taksiran katamahan reuwas kunu jadi indung rubuh. Da puguh imah inon ka imah batur tete sabara jauh ukur kahalangan kusawa. Ngadenge nu jejeritan. Lalaki ting beretek maruru nupang heulana datang temang Udi kabeneran manehna kakarajrut pisan turun ti masjid ta salat subuh. Ngaso heula para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Thank you.
mitra kaum dang atu bereg jelma awewe lalaki ngagebreg pinuh ka tepas-tepas buru dua tilemur nu sejen pada daratang kalawan nanyakeun aya naon aya naon. Harita Kardi jeung Nyi Romlah can bisa mere jawaban nu pasti sabab ku geumpeur regenyeng Inon nu geus ngabanusan digarotong ku genepan. Nyi Romlah gancang ngamparkeun samak di tengah imah bari rawah riwi goledag layon dikedengkeun dina samak kalawan ditutupan ku samping kebat. Sedeng Nyi Sarti mah pamajikan Inon can sadar keur disinghareupan ku tilu urang awewe. Telila Guru Tak Mang Dinta jeung si Jendil daratang gek dariuk ngareneng jeung Kardi gigirin layon. Wayah kumaha si Inon maotna teh Kardi? Mang Dinta mungaran tumanya. Duka wayah kumaha mang da kakara kanyahoan bieu kitu ge basa kuring rek turun nyampak ngarengkol dina babalean di tepas. Barang digegeuing ku kuring teh awakna digebi-gebi ujug-ujug ngagulipak mali. Ana bereh teh lenyap teh kuring ngalenyap. Itu inung budaka terus nyeritan nepugu ari mama terus saya ngelepek teu sadar tema Kardi teu bisa nerangkeun pasal-pasalna Inon korban. Si Jendil harita melenguk hatena ngahlas campur asa dosa dumeh si Jendil kamari kungsi patelak jeung Inon. Eta nyari naon cenah mito hasil aing teh Kardi? Aduh ka teuing mang da teu bisa nyeritakeun kuring mah disebutkeun gering da jag-jag ukur boga panyakit arate. Samalah sore kita sengarariung di dieu bari kuring jeung pamajikan minta dihampura ka si bapa. Tapi si bapa mah teu nemalan pisan kalah ngoloyong ka kamar. Ngan peuting duka jam sabaraha mah ngagegeuing inung budak. Cenah si bapa ngagegero di luar. Disangka ku kuring mah si bapa teh turun ka cai atawa ngadon pindah sarena ka tepas. Harita mare kaluar pisan ngan kuring dicarek. Nyeta curiga sok cen jelema jahat niron-niron sora bapa. Barang ditinggali ku kuring dina sela-sela panto si bapa. Eueuh ngan aya dua orang lalaki jarang ku gede mareke pakaian sing sarwa bodas disik-sik ge weleh we teu abu nyari les teh kanyahoan ka mana korolosna nyaho-nyaho geus eueuh we nyari bieu kuring kaluar nyampak si bapa aya di dinya tah kitu kaayaanana Kardi kakara ngajelaskeun tapi ari kajadian Inon korban mah weleh teu bisa nerangkeun. Kodomang Mang Dinta ngarongkong tungtung samping kebat nu dipake nuruban layon berangat berai dibukakan lenyap Mang Dinta ngalenyap. Masya Allah inna lillahi wa inna ilaihi roji'un. Kardi tingali doi aduh katingali ku ilaing cek Mang Dinta. Astagfirullahaladzim la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Si Jendil ngalenyap ningali beheng Inon Gorowong. Atu batur genu ningaliin mah matak tingla lenyap malah ayo ting puringis. Ari tage para mitra ngarasa paur samalah aya anu ngarasa mural ningali kulit beheng Inon nyenglen. Gancang ku Mang Dinta ditutupan ku samping kabeneran harita Nyi Sarti pamajikan Inon kadenge ceurik auk-aukan taksiran geus sadar koloyong Mang Dinta nyampeurkeun ka kamar sarta nyarita ka Nyi Sarti. Mang Sarti motong dipake ceurik wae barina oge tong pake dipetin pake letik pikir. Mana kitu geus tepi kana titis tulisna kapan tadi ge aya basa takdir teu beunang dipungkir kadar teu beunang disinglar papasten Gusti Yang Widi. Puguh lamun dipikir kana kitu na mah saha anu teu sedih saha anu daek ditinggalkeun maot sanajan mangge nya kitu ngan urang kudu percaya eueuh deui anu maha kawasa lintang ti Allah nu kagungan urang sarerea. Sajawati kitu naon rupa kasalahan Inon anu karasa jeung nu teu karasa kudirina kudu diampura lahir batin kumane kalawan masing diterima iman Islam na dilegakeun di alam kuburna diampura segala dosa perdosaanana. Atu kitu deui maneh jeung barudak sing calageur bageur sing saladar ulah dipake nyeri ate ulah dipake marum kaut pipikiran barudak nu gede nu leutik jeung nu jadi incu sing marulus sing gerde darajat. Geus tong cerik bae angguran geura tatan-tatan pikeun mula saralayon lantaran rek usaha deui diurusna ari lain ku diri maneh jeung nu jadi anak. Cek Mang Dinta ngupaha Nyi Sarti geus kitu mah Nyi Sarti repeh tuluy kaluar ti kamar gek giuk gigireun layon bari cimata masih keneh ngalemere. Ari ku kitu teh mah saha nu teu sedih ditinggalkeun maot sanajan Inon keur hirupna goreng carek goreng adat ge. Ari geus kitu mah keur Nyi Sarti leungit tina rasa kakeuheul. Leungit tina rasa kanyerian timbul na teh sedih jeung watir ku pernasiban jadi salaki.
sasat maut nak lain ku panyakit tapi disangka naku sararea mainon teluas maihan patis nemahan patis sorangan jelas nama disangka mencit sorangan padahal diroga halaku siluman ratu berit bodas sabab bongan tadi kuat janji manina yang senang cukup ku halia dunya memangnya etage cita-cita inon tina kanan ngalaman loba pakaya loba ingon-ingon tapi senang na ukur setahun dua tahun ayo nama balik deui ka asal samalah jadi tamat riwayatna kumalendang di alam dunia sasamah nuti mana-mana pada daratan kaum ibu marawa kaingetan kanu kapapatenan dages kitu ilaharna di kampung tong boroni ngadenge beja anu kapapatenan dalah mamanis oge kasebut hajat karyaan tarakung sidi ulem sok harideng datang sorangan sakitu makeur inon gede milikna meunang beas ge pamere-pamere ti batur salembur jeung tinu angang make meunang sakinta leuwih acan nu mere cau jeung sabangsana kaingetan ti masing-masing ngaso heula ngaso ngaso layon geus dibawa ka pipir tuluy di mandian sedang beuheungna mah dibengker ku saputangan dangarah loba ulah loba nu nyahoe geus bersih regeyeng diparayang dibawa ka imah tuluy dibungkus ku boeh nu geus meunang nyadiakeun beres dibungkus kalawan geus disalatan teu kungsi ka badug lohor layon geus dikubur di hiji astana kulonan imah inon ari sarti jeung nyiromlah anakna sanggeus layon dibawa ka astana tinggarauk carli komo sarti masasat pamajikanana meniteu sirikna meubeut-meubeutkeun sorangan kanyeri kasadi ditinggalkeun kudu jadi salaki ngagulung ngajadi hiji jeroning dadana kitu deui saurang awewe nu geus kolot tajalain inungna inon nu katelah maesah harita ngariga ceurik sanajan manehna seubeuh nampa kanyerian ti inon anakna ari di bejaan maot mah teu burung datang dibelaan tuna karayap samalah dibarengan ku saurang budak awewe sabab maesah geus rarempo geus rada rineh pok tatangana katelah Mang Udi nyarita ka Maesa. Geus bi ulah dipake pikiran deuing tong dipake ceuri kali yeuh balilihan. Mana kitu ge geus tepi kana takdir na si Inon kudu miheulaan balik ka alam kubur. Ku ayana kitu omat ibi wah
kuibi arwah si Inon kudu dihampura lahir batin. Da memangnya aku kuringi kanyahuan si Inon segitu loba ngenyerikeun anak anu jadi indung. Atuh saja bati kitu geus aya nama ibi cicing bedi dia ulah sirarak siruruk di batur. Dide lain disaha-saha tapi ditinjani anak kene. Dide mariung ngumpulung incu aya buyut aya dina galingging panas tiris naya nu ngurus ulah ngerakeun nu jadi minantu. Ulah ngerakeun jadi incu. Lamun kitu biasa geus-geus anak teh kadang pantas rek sirarak siruruk di batur oge. Cek Mang Udi ngagelentis. Nyaritaan nama esah nu keur ceuri. Da ku si emak jeung ku abdi ge teh di sisi ku di emak. Samalah ti kamari ieu ge ku abdi diteteang sina ka dieu tapi tetep mugen. Padahal kurasan masa kurang kumaha abdi kana jadi nini. Boga dahareun sahuap sakopeun dianter-anterkeun ka ditu. Kitu ge lamun boga dahareun rada loba, sok dikirim sote ari saeutik matara. Kitu sotenan lain lebar mikeun kana jadi nini ngan kararagok rejeki saeutik dikirim-kirimkeun. Lain nu jadi manini ngadahar nu cicik. Nu dicicingan henteu da moal nya rek barang dahar sasoranganan mah. Nyiromlah mairan kana caritaan Mang Udi. Tah, kilang kitu ku si Romlah diteteang. Kunaon atuh ibi teh? Teu daek ka dieu bae, peda eta aya katengeunna ti nu jadi anak. Kamari ieu kitu sotenan keur aya keneh. Da ayeuna mah nu jadi anak geus eueuh, nu moal bisa pangih deui. Ongkohan ulah inget-inget kana kanyerianana. Mang Udi ngabubuh kana caritaan tadi. Geus kitu majep mah esah repeh ceurikna. Ongkohan harita geus jol-jol rek nariung tahlil sabab geus nganci kawanci asar. Sarti jeung anakna tingkoloyong ka dapur nyadiakeun cai jeung opieunana keur anu mang tahlilkeun. Beuki lila nu daratang beuki loba nepi ka pinuh ka tepas-tepas. Sedang nu ngokolotan Mang Dinta minangka bapa-bapaan si Jendil. Samalah si Jendil jeung Taslim ge daratang rek milu tahlil. Geus eueuh tungguanna nya teh kari. Cek Mang Dinta bari ngareret ka kardi anu keur neuk teu kandaun kawung. Samalah tuluy diwadahan kana gelas jeung bakona. Saha deui Mang lah da ngasak ieu da mun Mang ieu we da mun Mang Udi kan pan Mang Udi tos di dieu deui teh mah kardi. Pok Mang Dinta mung ngarancu marita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para saderek sadaya, sim kuring kawakilan kunyi sarti kali kupala putrana langkung tipayun ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan kana kasumpingan para saderek. Kali tik itu hatur punten bili sim kuring aya saur anu teu kaukur aya basa anu teu diunggang-unggang. Teuya sanes semaksad sim kuring ngangkir para saderek utami nama bade nedapang dorong doa ka arwah jang Inon anu name mulih ka jati bulang kasal mulih ka alam barja inna lillahi wa inna ilaihi rojiun. Mugi-mugi ditampi iman Islamna dilegakeun di alam kuburna kalayan dihapunten tina sagala rupi dosa perdosaan anu ageung walid. Kitu deui ka para saderek ngada dihapunten samudaya kalepatan almarhum lahir tumekaning batin. Kali perkawis bok bili almarhum nuju jumeneng kagungan sametan nu teu acan kabayar ku anjeunna. Mungi unjukkeun bae ka dujanten kula wargana almarhum. Rupina kangububuka ti sim kuring dicekapkeun sakieu bae. Nu salajengna mangga urang sasarengan ngadedeul ku doa ngintunan ka arwah jang Inon. Mangga atuh, ayo kikue Ki Udi sesepuhan. Cek Mang Dinta bari ngareret ka Mang Udi nu keur tungkul gigireun nekardi. Mangga we teraskeun ki lanceuk. Temal Mang Udi aya geus kitu mah Mang Dinta mungaran ngucapkeun Fatihah jeung ayat-ayat anu sejena nepi ka tutas anu ditutup ku doa. Rengseng ngopi nu tahlil nungtutan baralik sewang-sewangan. Nepi ka eueuh saurang-urang acan nu aya lintang ti kulawargana Inon. Samalah mah esah oge ayeuna mah cicing jeung Isarti sabab tas meunang nyaritaan Mang Dinta jeung Mang Udi. Ngaso heula para mitra ngaso ngaso.
Geus teu aneh teu di mana teu di mana. Lamun di hiji tempat aya nu kapapatenan sok tiiseun, samalah kunu borangan masok ngarasa sieun atawa keung, cacakan nu maotna ku jalan panyakit biasa. Komo lamun nu maotna teu karena gering heula mah kasebut cilaka, boh katabrak, boh ngagantung diri. Jeung nuliana teta model inon maotna teh teu karena ku panyakit. Tapi nurutkeun ceuk sangkaan mah majarkeun teh meuncit sorangan. Aya oge nyangka inon dipahala ku jelema jahat samodal ku bangsa garong atau bangsa. Ari disebutkeun maehan maneh mah ku pakarang atau ayeuna maehan. Meureun dina ragana kudu aya getihan. Tapi ieu mah estu bersih eueuh getih sakecelak-kecelak acan. Ari beuheung namanya geu gawang. Lamun diperhatikan eueuh bedana samodal ni onih atau anak ni inon nu korban. Nya kitu pisan samodal inon ku dasar kitu. Numatak ngajadikeun kaget keur kula warga inon. Ngan anu teu ngarti mah lintang ti si jendil, manehna geus bisa nyangka yen inon paeh diroga halaku siluman ratu beurit anu beurit bodas teh. Tapi sanajan si jendil geus boga sangkaan ka inya ge keur manehna teu wani cacarita ka sasaha ge. Ceuk pikirna leuheung meueus lamun kula wargana percayaeun kumaha lamun henteu. Anu tangtu si jendil dianggap jijieunan. Nincak katilu poena nyisarti jeung anakna katut dua urang awewe. Tatanggana keur olah-olah sababrek tiluna. Ngan waktu tahlil bada maghrib, sababada asar sok sieun teu kaburu nyadiakeun opieun jeung nyieun poe pinco. Samalah nu sok tahlil geus dibejaan ti kamarina keneh, yen tahlil tiluna bada maghrib. Cunuk kana waktu ninggang kana mangsa. Nincak kana waktu geus ditangtukeun bada maghrib. Nurek tahlil geus jol-jol dujul-jol daratang. Gugek dariuk di tengah imah ngalingkung samalah mamang dintage. Geus pangheulana kitu deui si jendil ti mimiti nepi ka ayeuna. Tiluna teu weleh datang. Geus kumpul kabeh pok harita mang dinta. Cumarita heula ngajelaskeun yen penting harita. Tiluna bari teu poho mang dinta. Kalayan atas nama kula warga nu kapapaderan nganuhunkeun kana kadatangan para tatangga nu ngajorong ku doa ka arwahna ini. Haga urang nyaritakeun anu keur tahlil anu kakarap prung pisan. Nyelang nyaritakeun barudak awewe lalaki ting alabring. Bari sabagian heureuy di jalan di antarana. Sakitu puluh urang barudak aya dua anu marawa obor leumpang ti heula. Si horeng baridak nu barudak kakara baralik ngaji ti madrasah. Maklum atuh para mitra, barudak hareureuyna teh teu jeung aturan make jeung silih jongklokeun. Sanges nepi ka sisi lembur palebah kebon awi. Aya anu ngajega bari nongongan ka barudak nu keur ting alabring. Disangka ku barudak mah nu ngajanteng ka tetanggana rek nganircai atawa rek ngarona sabab katingali mawa sarung dibeulitkeun kana beuheungna. Pok saurang budak lalaki harita teh nu mawa obor nyarita ka nu keur ngajanteng dina jajalana. Waktosna seep. Dugi ka dieu heula para mitra anu carios nyambung judulna Beurit Bodas. Karangan Watatan dina bagian ka-37. Insyaallah anjing urang teraskeun di bagian ka-38 tos ngawitan rame deh para mitra ye. Aya naon atuh cenah para mitra ye barudak teh? Mangga urang teraskeun bae. Nah eta terona, nah nu bade ngadircai naha? Tuh. Nah pertarosan seueur kerenaha nah para wargi. Kangge ngajawab ye pertarosan mangga urang teraskeun anjing. Sapunyare pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae permios.